Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, nami abdi Neng Putri Sukmawati. Tepangkeun, nami abdi Risa Fitriani. Tepangkeun, nami abdi Astri Wulandari. Perkenalkan, nami abdi Anita Carolina. Perkenalkan, nami abdi Fetia Rahma. Perkenalkan, nami abdi Tantri Ramadan. Tong ningali legana langit, kanyaah indung leuwih ti kitu. Tong ngarasa cape naratas jalan kahirupan. Kanyaah indung teu aya tungtungna. Mah, hampura diri sok loba pamenta, papatah sok dianggap angin. Rumasa diri sok ngababarikeun sagalana, lamun boga kahayang kudu pok-pok sok, teu nyaho dieuweuh. Ayeuna geuning karasana. Mah, hampura geuning kieu karasana ayeuna. Neangan duit saperak sangu saremeh teh. Kieu karasana peurih tur cape. Neangan kabagjaan teh teu gampang. Mah, hampura diri nu teu acan tiasa.